Eta teh aya kenanganana eta Kang Darso teh diciptakeun laguna janten janten lagu Tanjakan Burangrang nya Tanjakan Burangrang Tanjakan Emen aya ieu nya laguna teh nya Kang Tanjakan Emen teh Tanjakan Emen teh ada hariwang kan mun ngaliwat ka dinya teh. Oh, hariwang kumaha? Heuh da tuh nanyak pisan. Deui aya di Bandung nu ka ditu nu ka Bandung nu kaluhurkeun teh loba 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 tanjakan-tanjakan Kang. Aya tanjakan anu ngeunah naon Kang? Tanjakan anu ngeunah. Tanjakan naon nu ngeunah da aya tanjakan mah teu ngeunah. Aya Kang, tanjakan pamajikan Kang. Emang nanjak gitu? Ah, manya atuh Kang Dedi teh apal. Kitu nya alah urang mah teh apal cin kana ditu mah. Heuh diapalkeun nya Kang nya. Dicoba coba dibuka bukuna Kang. Buku naon teh pelajaran naon teh? Pelajaran biologis Kang. Biologi meureun. Biologi eta teh. Oh nya biologi eta teh. IPA eta teh lamun baheula mah nya. Nya ilmu pengetahuan alam Kang, lain alam petipera Kang lain. Beda atuh eta mah alam petipera mah alam dangdut teh mah. Ieu mah alam ieu, alam alam dan sekitarna Kang, bumi dan alam sekitarna gitu. Oh nya nya. Ci urang ieu heula atuh naon teh nepangan heula Kang Eka wargi-wargi anu nuju ngadangukeun. Nya urang tepangan heula nya Kang Eka, Ibu Juremi kumaha kabarna damang? Oke Kang Eka, Ibu Hajah Murhaini, Bunda Hajah Murhaini nya moga mugia sing sehat. Ibu Asmiati kumaha kabarna? Sing sehat terasnya Ibu Asmiati nya. Teras Kang Eka itu Ci. Kang Eka Abah Asep itu nanya di Kranji di Kampung Dua, eta Kampung Dua wae nya Kang nya. Keun can dieu meureun, can diberi jatah deui. Mun geus diberi jatah mah jadi tilu nya Kang. Kang Eka Abah Kiki nu aya di Bogor kumaha kabarna Abah Kiki nya mugia sing sehat. Oke Kang Eka Pak Yanto nu aya di Jampang Bogor oge mugia sing sehat Abah Yanto nya. Mohon tos lami teu telepon-telepon biasana mah sok telepon wae. Kang Eka Mamah Nenti, Mamah Yati, wilujeng siang, wilujeng nganaukeun, mugia kabarna aya dina kaayaan sehat walafiat. Amin amin ya robbal alamin. Atuh hilap Kang Eka Ibu Titi Dewi nu aya di Jembatan Besi nya Ci nya. Sumuhun Kang Jembatan Besi eta teh Ibu Titi Dewi. Oke Kang Eka Pomarhama nya, Ibu Suparman. Teras oge Kang Eka Ning Arini, Kang Eka Teh Yani, Kang Eka ning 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 ning. Naon atuh siga jualan es wae ning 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 ning. Eta Kang nu dirawa semut eta teh. Ning Sugiarti mohon wilujeng siang wilujeng ngadangukeun. Atuh teu hilap Kang Eka Aki Dahlan. Aki Dahlan, Ibu Sunarti, wilujeng siang wilujeng ngadangukeun. Aduh, Kang Pradana kumaha kabarna, Kang Amsori kumaha kabarna, eta Kang Sunar, mohon kumaha kabarna Kang Sunar di Serpongnya, mohon oge teu hilap Kang Eka AUU, Kang Peri atuh Kang Mintul wilujeng siang wilujeng ngadangukeun. Teu hilap Kang Eka sadayana we anu nu mikacinta mikadeudeuh kana seni Sunda ti Radio Samhan ieu wilujeng siang wilujeng ngadangukeun. Artinya wilujeng siang wilujeng ngadangukeun. Tah Kang Eka wargi anu aya di ditu Ci nu di Jonggol, nu di Jonggol saha nu di Jonggol teh nu di pasar itu teh. Oh nya eta poho deui Kang. Kang Eka Kang Jajat ge nu aya di eta nu aya di mana? Nu aya di Krangan oge nya Pak Ajat oge teu hilap Kang Eka Kang Iwin. Nah, Kang Iwin kumaha kabarna eta tadi Jati Bening Kang Iwin teh? Nya di Jati Bening abdi sok ngalakukan ka dinya eta mah Kang Iwin ka di mana eta nya rorompokna teh teh. Ah Kang Iwin mah meuni kitu ek didatangan teh meuni alimeun sieun sieun ieu sieun rowok ici mah. Sieun barang penta ici meureun Ci. Ah, anu tara barang peta kan, mun aya mah sok we.